Le, Euy. Ari maneh ku ayana MBG atoh teu? Ah, urang mama atoh teu atoh, Mak. Naha? Atohna budak anu mere dahar, Mak. Ai teu atohna? Nya budak aing dibere sesa beurit, Mak. Anjir. Beurit. Apa meureun beurit? Beurit. Beurit. Ka eta. Naon? Urang mah teu ngarti ku pamajikan, Mak. Naon? Lamun ditongengkeun teh sok embung, Mak euy. Naha? Nah, bujur hideung. Heeh. Mak, Naon? Urang mah teu ngarti ku pamajikan. Naon? Lamun ditongengkeun teh sok embung, Mak. Naha bujurna hideung, Le? Nongtot bool, Mak. Eh, nyang we atuh sia teh lalapeun. Goblok. Le, Naon? Aya dua jenis cai anu teu bisa dibayar ku urang. Heueuh, urang ge nyaho, Mak. Aya dua macam, Mak euy. Naon wae? Nu kahiji, Mak, air susu ibu. Nu kadua cai keringat bapak, Mak. Anjing. Mudah-mudahan mah nya bapak urang jeung urang geus almarhum ditarimanya mah di surganya. Amin. Le, tumben anjing maneh bener kitu euy. Calon ulama. Aduh, mudah-mudahan berkah, re, berkah. Amin. Mari kemana, Mak? Eta rek ngalongok anu maot. Saha? Si Asnaib maot, Le. Innalillahi, milu, Mak euy. Montong sia mah cicing we tunggu imah. Milu atuh, Mak. Montong. Awas sama mun maneh maot, kerandana ku aing sumputkeun sama. Eh, hayang wae maot teh budak teh. Eh, mari ka mana, Mak? Ngedog sia tong tatanya teh aing teh keur parusing. Si anjing tanya teh. 2000 anjing. Lumayan yang meuli uyah. Sungguhan anjing. Duit teh eueuh. Ah, bawa di dieu muragna ya. Le, Naon? Mang ieu duit urang euy 2000 di dieu jang meuli uyah. Gandeng, tong loba tanya aing keur parusing. Si anjing ulah dendam. Ya udah. Mak, apa lagu itu 37B? Apa? Cing kumaha lirikna, Mak? Kieu cenah geuningan. Sirah boleh nanga bancenong bada gula buconong bucitruk. Heh, gandeng si goblok. Naon da urang mah keur nyanyi nya. Meuni asa sok Nyinyiran aing, bucitruk boncenang, bucitruk boncenang. Enggak si bapak nyarekan maaf. Le, mayarkeun indung cenah maot. Heeh, Mak euy. Eh, cing sabar weh, Le, da kudu ngawayanakeun kanu takdir urang teh. Heeh, Mak. Iwal urang mah nu kuat indung urang maot, Mak. Kuat kumaha, Le? Heuh, Mak, lanceuk urang milu ceurik. Dulur-dulur ceurik, Mak. Ah, iwal urang nu kuat mah nu teu ceurik, Mak. Naha maneh bet bisa teu ceurik kitu, Le? Poho deui, Mak, lagam ceurik teh kumaha. Anjing, buan teh heueuh. Wah! Hai, Bah. Lain hulang-hulang wae. Jangan usahaaneun kitu. Heh, ai maneh mah urang geus kukurulingan kitu ka dia lamar kitu lamar ka dia anggar teu ditarema, Mak. Kumaha atuh? Kudu ngejo. Boga beas. Aduh, mun kieu carana mah urang kudu banting setir atuh, Mak. Banting setir kumaha? Mobilna ge teu gableg sia teh. Sia dibanting ku aing daek. Goblok. Bah, tah kopi teh. Oh, non. Dek ka dieu. Mak, rek ka mana? Dek ka si Erni heula. Waduh. Si Erni euy. Mangka cangcut aing tinggalin teh si Erni euy. Wah, bahaya ieu euy. Mana geus balik deui? Enggeus sakedeung nanyakeun hungkul. Lain, Mak. Si Erni teh ngomongan naon? Henteu, ngan ngomongkeun cangcut abah we di ditu tinggalin. Nah, geuning mah teh ngambek tumen. Make jeung ngambek sagala da lalaki mah biasa geus normal. Eta kopi beak beak bah. Nya teh seeh batu mah kopi mah. Heuh syukur atuh. Dagoan weh, sakedeung deui geus sia mah modar. Wah.